warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Fatimah Zahra dari kelas 10 akuntansi B ingin membacakan biantara bahasa Sunda tentang pendidikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sonten kasadayana. Hadirin anu dipika hormat, pendidikan teh hal anu penting pisan pikeun kahirupan urang. Ku pendidikan urang bisa leuwih nyaho kana ilmu pangaweruh. Jadi jalma anu dipikeun kawawasan jeung siap yang harapan masa depan. Artikan dimimitan di keluarga, dilajengkan di sekolah, serta terus-terusan sepanjang hirup. Kukituna hayu urang sami-sami ngajaga jeung ngajukan pendidikan pikeun kamajuan diri jeung bangsa. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.